Nyi, engke lamun aya si Mul ka dieu, bejakeun akang euweuh nya. Eh naon kan? Ah, pokokna mah panjang caritana engke didongengkeun lah. Pokokna bejakeun akang euweuh gitu. Bejakeun anak ka mana? Nya ka mana lah? Ka Bandung we geus nya. Oh, nya. Bi, si Amang ka mana? Euweuh moal. Ngomongna nama ka Bandung cenah. Nah, ka Bandung. Kapan kamari anyar keneh ka Bandung? Heueuh nya. Kang, ari akang teh lain kamari teh karek balik di Bandung. Cik atuh neangan alasanana teh ulah ka Bandung, ka mana we? Nya, aneh. Nah, balik di Bandung, si akang. Iya, Bi. Serius?